Samemeh aing ngawak waktu pararuguh barudak nya goblok. Tah aing ayeuna mah sementara aing rada teu ngeunah awak gitu. Jadi aing terpaksa nginum heula ieu tah. Lasrin ieu teh obat batuk keur aing supaya bisa ngawak-wak barudak, minum heula. Luar biasa. Jadi kieu barudak ya nya ya, sabenerna mah kieu koplok, dengekeun ku sararia ya. Jadi anu kamari nyebutkeun pade di tai teh sing horeng teh urang Sunda gitu nya. Tah aing heran sia teh urang Sunda kunaon make ngagogoreng pamimpin Sunda. Geus lieur sia teh eta beureuh tara ngopi sia mah. Tah cek aing mah kieu, hayu we sia nyieunnan ieu goblok, nyieunnan piti terus kawas kitu gitu nya, ngahujat pade we terus ame sia unggal poe papanggih jeung Pak Dedi goblok nya. Itu cek aing mah tah. Sugan we engke nya lamun sia nyian konten deui nu kitu, sugan we dijadikeun sekretaris itu. Sia mah da pinter nyata, jadi meureun jigana ku Pak Dedi dijieunkeun sekretaris pertaian sia mah anjing. Tah sakitu we teh aing mah, aing mah ampura ya nya, aing mah lain ngeledek goblok, da aing resep ka beungeut sia teh anjing ah.